Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kena tiasa betepang dangu deui biasa sasarengan di sok sanes mung di Jomantara ngalangkungan channel Carson Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang teraskeun dihajar dongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna di pangembaraan karya Kang Carson Bakekok dina dinten ayeuna teh tangtos neraskeun bagian anu ka 30 pengitunya. Mudah-mudahan ku ayana ieu acara dongeng teh sing ngajatenkeun panglibur kalbu pakebrahmana hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayana disuklakna disiklupna anu sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda eta ngamumule kana seni urang seni tradisional Sunda. Atuh ku kitu nepi pada sok ngaturkeun nuhun pisan ka wargi-wargi sadayana anu tos ngiring ngadorong ngiring ngadukung karena channel Carson Bakekok ieu atuh kanu teu acan mangga dukung channel ieu supados channel ieu tetep aya ku jalan like, comment, share, sinareng subscribe. Nah, mudah-mudahan channel ieu teh sing biasa masihan hiburan-hiburan anu langkung saeutik kanggo mitra-mitra sadayananya. Atuh kukituna priwados oge nganuhunkeun pisan ka para wargi sadayana anu tos biasa manco di antawisna aya urang Subang, aya urang Sumedang. Nyaeta na ti Bukit Perindu, aya oge urang Cikancung, Cicalengka, aya anu ti Cililina, ti Cipongkor, teras oge anu ti Jalan Babakan Priangan, wilujeng ngadangukeun sadayana di Jalan Sriwijaya. Nah, atuh nuhun pisan dukunganana. Hilap kanggo ka konveksi Pansar anu aya di Jalan Pasir Koja wilujeng ngadangukeun sadayana. Atuh aya deui anu ti palih Tasikna eta di daerah Cikatomas, di daerah Cikalong wilujeng ngadangukeun nya. Anu ti Karangnunggalna, di Cipatujahna, di Sindang Kertana oge aya anu ti Gunung Sabelahna wilujeng ngadangukeun. Hilap oge ka wargi-wargi anu aya di Cianjur, anu aya di Sukabumi, nya kitu deui kanu aya di Jakarta Utara wilujeng ngadangukeun sadayana. Aya urang Bekasi, aya urang Cibarusah, kanggo ka urang Bogor nyata urang Cileungsi, urang Bogor Barat, urang Gunung Putri, urang Cikeas wilujeng ngadangukeun wae sadayana nya. Aya anu di daerah Garutna ieu ti Cikajang hatur nuhun pisan, di Cipolerangna hatur nuhun pisan, daerah Bandungnya aya anu ti Soreangna hatur nuhun pisan, Ciwidey wilujeng ngadangukeun. Mitra-mitra saperti teu nyangkolong ting kana waktu semangat urang dilajengkeun wae dongeng Sunda teh wilujeng ngadangukeun. Brung. Nanti sedeg-degan hati puguh itu kunaonnya merengan perasaan we benar tong kadik ting jalankeun mobilna tenang we atuh Isma mani bakasieun teuing lain kitu Yanti tinggal setegan hati pokoknya mah Cek eta babaturan Neng Yanti anu ngarasa hatena ratug dugdeg atanapi deg-degan teu puguh rasa jika aya kila-kila kitu cek pikir ari Neng Yanti harita manehna oge sarua ngarasakeun jupiran oge rada tetetek ngan pedah manehanana gawe benyokeun ka babaturanana supaya ulah tambah risau. Harita Neng Yanti mobil nyemplung ini ke daerah Garut nyaeta ke daerah Samara arek datang deui ka
emak dukun arek menta tambah yen ilmu anu memang kumanehana dicangking hayang leuwih mantep cenah. Kira-kira tabuh 10 tebuhan ti Bandung na isu kene Neng Yanti geus nepi ka daerah Garut, terus mobilna dibelokkeun nuju ke daerah Semarang. Teu kungsi di jalanna lila Neng Yanti nu akhirna geus nepi deui ka daerah anu dipake cicing imahna si emak. Sageus aya di hareupeun imah si emak, Neng Yanti ngeureunkeun mobilna dina sisi jalan. Pok Neng Yanti ngomong ka baturanana, Isma, geus nepi dah. Ayo ah. Sugan si mana teh kemana-mana. Nyatu ayu. Cek Isma harita. Bari nyokot tasna terus mukakeun pantau mobil cut keluar. Duarana laleumpang nuju kana imas hareupeun imah si emak. Sageus asup ka pakarangan. Pok Neng Yanti uluk salam. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum. Di jero nu malah. Harita Neng Yanti ngejara ranteng bari tinggal reret. Kakenca kakatuhu sesuganan si emak aya di luar. Neng Yanti harita bari kaketrog uluk salam deui. Mak. Assalamualaikum, Mak. Tapi tetep di jero nu malah. Kamananya? Wah, gitu ke sawah Mayanti. Luka tuh. Nah, bisa. Udah biasa mentra kemana-mana sih mah teh. Sok nerimaan we tamu. Ari harita aya ibu-ibu jeung bapak-bapak anu ngaliwat kadinya barang ningali anu nangtung hareupeun si emak eta si bapak-bapak ngarandag jeung ibu-ibu anu keur mawa pacul jigana mah ka sawah atawa tuka balik di sawah. Pok si bapak-bapak ngomong ka eta dua awewe nya eta Yanti jeung babaturanana. Pade kasih emak Nen. Mohon Pak. Tapi teu araya kemananya? Si bapak nyempeurkeun. Rumawi puguh. Tos samingon si emak teh. Ah, saminggu memang nak kemana Pak? Ceuk Neng Yanti bari neuteub seukeut bari rada ngerungkeun tarangna. Nya kitu. Ari umur mah panan teu terang. Si emak teh kawitna mah gering ripuh. Rasna ayeuna. Ayeuna mah si emak teh tos almarhum, tos ngantunkeun. Gebeg atuh harita Neng Yanti ngagebeg. Terus ngareret ka baturanana. Sanggeus kitu Pok ngomong deui. Ira kitu pangantun kenana. Tos aya kana samingon gelis. Ieu ti mana kitu? Abdi teh kalarisan ti Bandung, Pak. Uluh, tebih-tebih nyawa tos atuh. Oh, da kumaha atunya? Tos teu aya di si mana? Neng Yanti ngaharulang duanana. Punten atunya. Ye mamang bade ka sawah heula ieu teh. Ceuk si mamang harita. Mohon Bang, hatur nuhun pisan. Ceuk Neng Yanti nganuhunkeun. Kek duanana diuk dina kolodog. Yanti, kumaha tuh?
Guys, kumaha deui antara ini mah tinggal balik di ke Bandung. Balik di ke Bandung we da. Guys, kumaha tuh? Neng Yanti ngahulang. Ari Isma ngarasa karunya ka Neng Yanti. Pok ngomong. Yanti, tong ngahulang gitu ayo orang balik di ke Bandung numpung isu kayak numpung berang kene ye. Can sore teuing, can sore gitu maksudna. Nya hayu atuh. Cek Neng Yanti bangun anu leuleus takerana. Ari Neng Yanti ngarasa hanyelu anu luar biasa. Anu satadina mamanehanana. Hayang namahan deui ilmu peletna supaya Pendi lebih manteng, lebih mantep kemanehanana. Tapi itu bisa majar kumaha si makna anu dipuntangan tulung kumanehanana geus eueuh di kieuna. Neng Yanti nu akhirna ngaleumpang deui jeung babaturanana. Duanana ararasup kana mobil sama meh ngajalankeun mobil. Neng Yanti ngahulang deui. Pok harita Neng Yanti ngomong. Kumaha atunya Isma? Kumaha naon Yanti? Nya. Tadi nama yang namahan deui ibu nu kamari teh Yanti Isma. Isma teremalan. Yang suatu suka nanya dari informasi di Bandung di Baturan atau di mana di aya gitu. Neng Yanti teremalan. Terus ngahurungkeun mobil. Sageus kitu geleser mobil maju. Ingakeun eta pitempatan nuju deui balik deui ka kota Bandung. Ari Neng Yanti sajroning nyupiran. Hatena kumalayang. Terus ras kaditu ka dieu. Ingat deui ka Pendi, sok sieun Pendi ayeuna pudar peletna. Lantaran Pendi geus aya kana 3 poena teu hubungan ka manehanana. Teu nelpon ka manehanana. Neng Yanti dina nyupiranana harita katingali rada teu teteg. Risma peperingisan anu jadi babaturanana. Pok ngelingan ka Neng Yanti. Yanti, kunaon sih mobil teh? Itu biar serempet gitu. Hati-hati atuh Si Risma bangun anu paurna keranan. Reg harita Neng Yanti eureun. Nyapu mobil asa kieu ieu rasana teh. Cek Neng Yanti. Bari nincakan rem jeung gasna. Anu karasa kumanehanana sarada teu fungsi. Kunaon atuh? Cek Isma harita bangun hariwang nakarana. Terus Neng Yanti majukeun di mobilna. Di rem cekit. Tapi halus tuh rem mah pakem dah. Cek Neng Yanti harita. Nya tuh tapi hati-hati di jalanan ulah kekebutan. Cek Isma. Nya kira mun aya warung sanggur urang makan heula nya. Cek Isma deui nambahan. Nya hayang ketuh di yang didinya tah kedung horawe nya. Nya Yanti. Duanana harita mobil nyemprung nuju ke kota Bandung. Sanggeus tepi ka kadungora anu ditujukeun teh mobil dieureunkeun di salah sahiji restoran. Sanggeus mobil diparkirkeun curutuanna tarurun. Terus maranehanana ararasup ka warung sangu. Pesen dahar. Duanana harita dadalahar tapi karampus takaranan. Sanggeus beres dahar Neng Yanti pok ngomong ka
Isma. Isma, Isma ngaderet. kumahanya pamun namun Pendi istipukuhun di kampi terus lu atau luntur ilmu kumahanya nyata mah terserah Yanti atuh aya rek neangan deui nya da loba beureum baturan oge sugan anu apa kitu mah tinggal nanyakeun deui rek baturan anu kamari. Neng Yanti ngarahu. Bangun anu capek nakeranan. Pikiran anak harita kumalayang deui. Inget deui ka Pendi. Anu memang beki dieu teh asa beki ngaganggu kana pikiran manehna. Dan memang gitu miter-miter sareana. Sing saha-saha anu nyeun kagorengan malah cenah cekolot baheula mah lamun ilmu pelet kacida teuing ku urang dipakena cenah kitu. Kadang-kadang sok malines ke diri sorangan duka tapi eta mah nya ini mah sahur gitu, sahurna gitu, sahur sepuh baheula. Sageus beres nalaharna kira-kira 1:30 Neng Yanti harita ngajak ka Isma teruskeun di perjalanan. Isma, ya orang ka teruskeun di perjalanan yuk masih kena jauh keur macet deui. Isma ungeuk sageus malalayar dua anak naik kana mobil geleuyeung harita mobil ngageleuyeung terus jemprung nuju ke belah kulon nyaeta ka daerah kota Bandung. Tapi kitu teh mobil teu bisa tarik, nakira teu bisa tarik sabab kaayaan macet tara-tara teh sesari jalan dina waktu harita kaayaan macet. Isma jeung Yanti anu di perjalanan anu kejebak macet kawenangan kukulutuk we ricuk cerek klakson terus digusadakeun. Ya naon atuh itu meni macet-macet teuing kunaon atuh Ceuk Neng Yanti harita bari ngelolkeun sirahna tina jendela ningali ka hareup. ya sabar atuh Yanti nah lain urang runggu kapan meni tara-tara biasana atuh meni macet kieu nya kunaon atuh di teh. Ceuk Neng Yanti harita kukulutuk. Isma teu ngomong deui. Memang kesel leuwih ti saja manehna ngajentul di tengah jalan teu mundur teu maju macetna total kacida. Pamirsa kaum dangu sadayana, ayeuna kacaturkeun di kota Bandung. Wanci ngiricik hujan, wanci geus asup ka wanci magrib. Kaayaan di luar hujan ngaririncik memang teu gede, tapi eta hujan teh mawa hawa anu memang tiris. Ari di mana Pendi katingali keur ngariung geus beres dralahar. Pok atuh harita Pak Arman katingali ngamimitian ngajak ngomong.
di Garut ayeuna keur musim naon Kang Didi? Di Garut banyak itu we. Dah musim naon atuh? Nyari di abdi mah di ditu dah. Sekedap deui teh panen pugu. Paling mingon payun paling pangen ge. Kadi itu atuh amengan. Pami nyase mah liburan atuh kadi itu lah. Mani can pernah nganyang pisan. Yalah insya Allah ke orang kaditu. Da ayeuna apa nak? Hayang sih kamari ge ngobrol hayang kaditu, tapi da ayeuna mah apanan. Kirantina ge keur pabeneyangan kitu beuteungna brora ditinggalkeun bisi kumaha onam. Nya tinggal ketika kemari oge diajakan orang ka Garut dan ka Garut ngajakan Pendi cing teh. Nah, can apa pisan kapanan ka daerah ditu. Sebenarnya mah dari Garut tadi Sukabumi. Nyabdi ke Garut wargi teh tapi datos lami tara ieu. Har. Memang dekat wargi di Sukabumi gitu. Gaduh. Ayo di Sukabumi apa di mana anak itu? Apa di mana nanya bapak nanya? Gue hilap deui dah tos lami pisan. Bukan mah aya pangkalan ojek gue jadinya nate. Oh, nyanya teranglah pamit daerah dinya mah. Oh, tapi hilap dinya. Hilap deui tos lami pisan kapan nanti kadinya. Di kapungkur kadinya menuju Kiranti alit keneh. Ayeuna tos agung kieu rumah tangga. Can kadinya deui. Atuh ari kitu mah. Nya cek tuh daerah mah ameng kaditu da. Nya jadi kampung tapi da betah geura. Itu kira-kira nanti gak meni sok ari kaditu teh mugen limi canak uih ka Bandung. Nya gue kira nanti sok ngobrolkeun betah cenah umi cenah suasana cenah kitu. Nya pokoknya mah kalau mun di dina geus rengse mah hayang ka ditu. Nya atuh da kudu. Cek riungan eta, dina riungan eta ngobrolkeun yen pakarman jeung nu jadi pamajikanana hayang ulin ka daerah Garut. Di luar harita hujan ngadirinci keneh. Barengan ku angin anu ting saleor. Di luar teh kunaon angin teh meni asa ting saleor kieu deui. Jeung sarada teh geunah ieu peuting ayeuna teh. Cek Ibu Nuri. Ibu Nuri. Cek Ibu Rodia gitu maksana teh pamirsa. Aduh ila punten. Ari Pendi anu aya di kamarna harita keur ngobrol jeung Neng Yanti jeung Kiranti. Nu Kiranti harita terus we ngusapan beuteungna. Bari sungar sengir. Ya betul. Si Jabang bayi teh asa najongan wae Kang. Nyamur dengan hayang lagi rubro sugan. Cek Penny harita beri ngusapan kana beuteungna Neng Yanti bangun anu dedeuna kerana. Neng Yanti harita ditangkep ku manehanana. Di beuteungna anu penayang diusapan. Neng Yanti ngahenen ari Kiranti ngahenen we. Lantaran anu jadi salakina. Geus balik di normal kaos di heula nu mika nyaah mika asih ka manehanana. Neng Kiranti harita pok ngomong. Kumaha gelis? Tas dinten dan telebetnya. Pami di total panginten aya kana samingona kang telebet teh. Tapi sok aya informasi ti pada malan kumaha Kang? Alhamdulillah pada malan mah ya normal. Ya syukur we teh kitu mah.
ieu meni duk we dina patuangan teh Kang. Si Dede meureunana hoyong pangsareng bapak nasugan. Cek Neng Kiranti bari imut ngareret ka salakina. Duanana harita jara rempling jangan dilapek pok harita pendi ngomong ama sang umi di mana nanya Nih lucu ngobrol pengen tadi lu di pangker Kang. Piraku wangi-wangi di pangker. Dah sok di pangker maraos atuh wangi oge si seur jalmi mah. Oh nyanya kita cek pendi harita ya orang nyamperkeun Mohon Kang. duanana harita cara rengkat terus keluar di kamar. Katingali harita kada si bibi bermeresan gelas jeung piring anu memang kalalotor di meja. Pok atuh pendi harita ngomong ke si bibi. Bi, hari si ama di mana gitu? Itu Aden runjuk di palangker. Runjuk ngobrol beli seri-serian. Oh, runjuk naon cenah ngobrol kenana. Duka tuh, dah bibi mah ngupingkeun tadi teh mung kakuping itu seri-serian. Nyatu ya Bi. Duanana harita nyamperkeun. Karohangan tukang anu memang katingalina lega eta jang pasamoan disediakeun ku Peni. Bisi loba tamu, bisi naon sok dicaricingna memang didari. Barang rongea parita Peni datang. Tupok Ibu Rodia ngomong. Di mana tuh gelis kasep tuh. Mani batur ngariung teh adon mana rojok wae. Sakabehanana sareuri. Ari Kiranti harita bari beungeut nara daerah dikitukeun kudu jadi indungna teh. Pendi imut. Menawi teh di mana? Ya di dieu biasa keur ngobrol ieu. Yang ulin ke Garut cek yang teh Umi teh jeung Ama. Ya atuh hayu. Hayu kumaha kapanan eta Kiranti bisi maonam perlindungan kitu teh. Nya ketang. Kewe pami Kiranti tos lahirkeun pengin salah pamintennya urang salarea ka ditu ka Garut. Nya. Waktu harita beuki nyerelek. Magrib geus kaliwat. Isya oge geus kaliwat. Kaayaan hujan teu raat di luar. Sarea pindah yukna ke tengah imah. Lantaran di wahangan tok tukang asa karasa tiris. Harita ngalalampar sama atanapi karpet kek sararea harita darariuk bari ngobrol bari bala kecelakaan ngararopi nonton TV segala rupa. Hayaan beki peuting wae kira-kira abuh 9:30 pok atuh Mang Didi harita ngomong bari hurat heret. Geuning asa teu karasa ieu teh Kang. Geus 9:30 deui nya. Nya puguh ieu teh. Aiku ngobrol mah geuningan waktu teh asa tek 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 kitu nya teu karasa. Jika aya bakal aya tamu ieu. Ceuk Mang Didi harita. Gebeg sararea ngagebeg. Bari melong ka Mang Didi. Memang ketemu saha gitu. Pak Didi. Cek Ibu Rodia. Ya jika nama aya tamu pak anu teu dionang ieu ka dieu datang.
cek Mang Didi anu memang geus boga pirasat yen bakal aya tamu cenah nu teu dionang datang ka eta tempat. Maksudna teh tamu teu dionang teh saha tah kira-kira? Anu karasa ku kuring mah ieu teh Kang, anu kamari diomongkeun teh jigana teh gebeg tu sararea harita ngagebeg lantaran Mang Didi kamari ngomongkeun yen anu aya dina awak Pendi bakal balik deui dina peuting harita. Duh, kumaha atuh Kang? Tenang weh, tenang, ulah gempeur. Kan ieu perkiraan mudah-mudahan weh eueuh naon. Ceuk Mang Didi harita ngaremakeun sararea supaya tong gempeur. Sageus kitu seor karasa kadenge aya angin anu nyor gedena kana.